Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui sareng simkuring Asep Asli Sunda Channel. Didanget ieu simkuring bade nyandak carita puriding puringkak anu judulna Newak Lulun Samak ku Ki Onyon. Dicandak tina majalah Mangle nomor 2741 kaping hiji dugi 7 Agustus 2018. Mangga urang kawitan. Cek kapercayaan urang lembur di sisi walungan badag, lulun samak teh cenah satengah sato satengah jurig. Disebut sato pedasok barang hakan. Kungsi ayanu kawenehan nenjo lulun samak ngambang di leuwi keur nyantokan runtah jeung dangdaunan paralid. Disebut jurig pedah tepuguh wujudna. Ceuk sawareh siga samak ngampar newak korban boh jelema boh sato bari ngagulungkeun maneh persis sama. Ceuk sawareh siga lauk sungutna rubak awakna panjang bari nyantok sok melit kerelep teulem mawa korbanna nyumput kana sedong jero numatak korban langka atawatara pisan kapanggih deui. Bijilna teh usum halodo keur walungan saat lulun samak sok ngampar dina batu moyan cenah bari ngabijilkeun anak-anakna tina beteungna ngajuru. Akina Bapa Sento kungsi ngadongengkeun soal lulun samak ka anak incuna Bareto. Akina Bapa Sento kungsi ngadongengkeun soal lulun samak ka anak incuna Bareto. Keur mentaskeun sapi rek diangon kategalan pentaseun Cimanuk. Ujug-ujug kudupruk sapina hiji labuh. Kawas aya nu metot di dasar walungan. Abah yakin masalah eta lulun samak rek ngagulung sapi. Gancang Abah nyebut bedog. Kecek dikadekeun kana cai lebas sapi labuh. Karasa bedog kena kana barang nu ngenyod kawas ban. 4-5 kali ngadek sapi lesot bisa hudang deui. Gancang ditungtun sina naik ka darat. Aya getihan bah nu dikadek teh. Bapa Sento keur budak umur 10 tahunan nanya. Nyeta eueuh teu katembong nanaon. Ngan ngenyod we tembal akina. Dina suku sapi ge taya tapak nanaon mulus we. Balikna teu ngarah ka sapi jeung ka Abah. Henteu datu meuntas deui. Kapak sanguriling jauh ka sasak besi. Kalah kumage nyerieun keneh ditigas ku bedog Abah. Ti harita osok aya kajadian nu titeulem. Cikeneh kabejakeun urang babakan seah awewe keur nyeuseuh ujug ngerelep. Kawas aya nu metot. Mayitna teu kapanggih deui padanyangan oge. Malah Bah Sento nu meunang beja milu neuleuman lapur. Jurig lulun samak haram jadah ieu mah, ceuk Bapa Sento bari ngahod-hod kabulusan. Dalamun dicapluk buaya mah pasti aya buayana. Ongko geus eueuh buaya di walungan Cimanuk mah. Komo keur usum halodo kieu.
Tuluy we ku Basento diuwarkeun. Sakur nu nyareuseuh kudu ati-ati. Lamun nenjo naon bae nu jiga samak, palid atawa ngambang, ulah pangangguran dicokot. Malah kudu gancang disingkahan. Nu keur nyareuseuh bari ngeueum kudu gancang haranjat ka darat. Pan awewe urang babakan sea oge, bejana nenjo samak ngambang. Kumanehna dibetot. Paek ngadon itu malik metot. Ngagulung, nepi ka jasadna ngarelep teu kapanggih deui. Meureun beak we didekeman jeung diremus ku eta jurig cai. Basento ngomat-ngomatan. Bari dina pikirna aya karep hayang newak lulun samak sangkan henteu ngaganggu katengtreman pakumbuhan urang pilemburan sisi walungan. Di poe eta Basento sok mindeng rerencepan indit ka walungan. Pang-pangna kaleuwi tempat leungitna awewe urang babakan sea. Ngintip-ngintip bibiji leunana lulun samak. Nyaeta dina mangsa haneut moyan nepi ka manceran. Keur walungan rame kudu nyareuseuh jeung kukumbah. Mawa pakarang ukur bedog sorenan jeung tangkal salak panjangna kira-kira sadepa. Tangkal salak nu geus gereng, nu cucukna rungseb, sareukeut tur karuat. Hese dipotongkeun. Tong boro ku ramo, ku peso ku bedoge teu regrog-regrog. Meunang 4 poe Basento kekelemetan sisi walungan. Poe kalimana manehna nenjo nu ngangkleung dina beungeut leuwih. Sakapeung meber rubak, sakapeung murungkut ngagulung. Tah sia kapanggih ayeuna mah jurig cai teh. Basento ngagerendeng bari taki-taki. Ngadeuketan batu badak teu jauh ti tempat nu keur nyareuseuh. Ngadaplok di dinya. Panonna ngawaskeun nu palid tadi. Breh tetela lulun samak. Kawasna rek ngadodoho nu keur nyareuseuh. Can bentet sia teh ngaremus korban. Atawa ieu mah lulun samak sejen deui. Basento tumanya. Persis pisan nu palid teh eureun lebah batu tempat Basento ngadaplok. Pek meber, bleg samak ngampar. Rupana herang, rada kedeplik. Pantes basa dikadek ku almarhum Aki, teu beda ti karet ban oge. Basento taki-taki nyekelan tangkal salak. Barang eta jurig nu geus meber pisan rek maju ka lebah nu nyareuseuh. Basento nguniang. Kuda-kuda cingogo. Habek ngagebukeun tangkal salak satarikna kana tengah-tengah awak jurig nu keur meber. Celeb karasa cucuk tangkal salak nanceb. Teu ngampul kawas bedog akina baheula. Lulu samak gancang ngagulung, ngagucipek. Lamun teu panceg kuda-kuda mah Basento pasti kapang pengkeun ti kecebur ka cai. Geus pugu tangkal salak kagulung gancang dilesotkeun. Les lulun samak ka jero leuwih. Kop sia hakan cucuk salak. Basento ngabedega luhureun batu. Geus puguh lulun samak ngiles, gura-giru manehna turun hanjat ka darat. Ti harita tara kabejakeun deui aya lulun samak lebah dinya. Tebe ari nu kacarai mah sok sayaga mawa tangkal salak.
dibejaan ku Abah Sento. Malah diembarkeun dina speaker ku unggal kepala dusun. Sakalian nyumangetan warga sangkan daraek melaksalak. Buah salak ngeunah tur payu dijual. Tangkalna ampuh keur ngusir lulun samak. Kitu diembarkeunana. Cak sakitu tisim kuring carita puriding puringkat judulna Newak Lulun Samak ku Ki Onyon. Mudah-mudahan we ieu mah kanggo hiburan urang sadaya. Hapunten bili seueur kalebatan dina cariosan. Hatur nuhun ku perhatosana. Assalamualaikum sampurasun.